wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da amma ba'd. Faya ayuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idza adana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabil syadid. Wa qala aidan wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dhalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahu al-'adzim al-ayah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Al-hadis. Para bapak kali ibu bin sepuh anu kesimpuring di biharma dipayun ngaturkeun nuhun kasadari pangatur acara anu baratos pasian waktos kasimpuring kanggo nampi pamaksadan calon pangantin pamaget cucuk basa Sunda perang basa Sunda wek gaduh-gaduh katanya satu kali cerita pangantin wilujeng sumpi ka para tamu rombongan anu ti Jawa Tengah. Oke, dina leresan iya nutantos tadi parantos diuningakeun ku pengatur acara mencek bahasa Sunda mah tamu teh moal culuk moal datang upami teh aya nu dimaksud moal dongkap upami teh aya nu diseja moal sumping upami teh aya nu dipabrik nutantos nage culuk aya nu dimaksud dongkap aya nu diseja sumping aya nu dipabrik itu diantos. Sekali lagi ngatur nuhun terutama ke sesepuh di calon pangantin pamaget. Anu paling utama ti payun mangaruk sasarengan puji syukur ka hadrat Allah Rabbul Alamin anu partos nakdirkeun urang sadayana hadir di tempat dina raraga ngaraksanakeun acara anu sakral. Akad nikah anu diawali ku sareng samping. Oke, mudah-mudahan urang sadayana salamina dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Salawat mewah kawali jengen salamina mugia dilimpahkan ke panutan agung junjunan urang sadayana Habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesadai kuala wargina para sahabat para tabi'in tabi'at tuklugi ke urang sadayana nusami saluhu turut tumutur kana risalah matena dugi ke dinten kiamah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak pinisepuh tamu rombongan calon pangantin pamegen terutama tamu-tamu anu di Bandung pangantin keluarga besar ibu Bapak Sukardi sadayana anu kusimpuring di Baruman abutan dinaya kesempatan simpuring atas nami Syekhul Bin Bapak Sukardi kali ibu diwarang nampi karena non maksud dan tujuan bapak yang tadi di pedar. Yang pertama tadi silaturahmi. Yang kedua ada maksud dan tujuan. Ayat maksud dan tujuan nyanggakeun calon pangantin pamegah. Lamun tema orang dia ya, ada tidak seperti dia terus misalkan anjeunna teu tiasa tah tolong pangantin diluruskeun. Nah, memang beda tempat beda ada. Tentosna di Jawa sareng di Sunda oge sami aya sareng sami mah aya cuma bahasa nu beda tempat itu. Jadi itu pangantin tadi kata-katana teras deui kin di mana pelaksanaan akad nikah. Dada doa ti sadayana mudah-mudahan dipaparin kalancaran ku Allah Subhanahu wa taala. Oge tiasa
ngalaksanakeun naon rupi anu ngajantikeun cita-cita. Atuh kali teh eta panginten mudah-mudahan sabadana di istrena. Ku petugas kantor pencatat tiga kantor lulusan agama Kecamatan Cibogo anu jelas bakal ngahayu ku rumah tangga. Rumah tangga nu tatosna dina hal ieu perlu gidungan di sadayana. Bagi anu rumah tangga daya sakolahna panginten nyontoh ka guru-guru urang sadayana anu parantos ngalaksanakeun akirabi rumah tangga. Terutama bae dituna nyontoh ka Kangjeng Nabi. Mudah-mudahan dina rumah tanggana sabada istrina ajanteun di rumah tangga anu sakinah mawaddah warohmah rumah tangga aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Para bapak kali ibu bini sepuh tamu rombongan pamaksadan perwakilan di calon pangantin pameget tadi alhamdulillah kusim goreng atas nami sepuhna bapak Sukardi kali ibu Kusmiarti alhamdulillah katampi kuasta kali cek bahasa sunamat ditene di hanap-hanap ditene di nakmun-munan estu cilik putih celak herang caang bulan tanggal 14 jelek gede sasapuan di ayah bahan kumer kegate estu ditampi sagemerna panginten. Kan para nenek itu panginten ya ada teh ngurupikan nutat karena ajaran-ajaran agama urang sadayana margi hari jalan mamah terlepas dina hilap ya pidau Allah al insan mahlul hata wa nisan sekedap netra jalmimah bintiasa jantan robih bilih ayah perubihan mawi diayakan seren tampi calon pangantin pamugin seren calon pangantin istri tadi dari kesempatan simpuring atas nimi sepuhnya nampi karena nawan rumpi maksat seren tujuan tamu rombongan calon pangantin pamugin. Oke, ditantosnya jena penyambutan bahkan terus dua dinten panginten di dia simpuring atas nami Bapak Sukardi nada diapunten sabudaya kelipatan sarang kakirangan lutang terus nama panginten mungsak itu ala kadarna sakali diapunten anu kasyukur. Para bapak kali ibu kita sebuah anu kusimpuring di penghormat desa anu panginten anu di pendar insya Allah kini dilanjut ku pengatur acara kagos seremonial sehari tampi atau nepi ditampi ku calon pengantin istri. Sementara pengantin cekap segitu mudah-mudahan urang sadayana salamina idina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.